Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Masih melanjutkan pembahasan tentang amar ma'ruf dan nahyi munkar, yaitu menyuruh, mengarahkan kepada hal-hal yang baik dan mencegah atau menghalangi hal-hal yang akan menimbulkan madorot, yaitu kemungkaran yang sudah sering disampaikan sebelumnya, bahwa kenapa perlu ada amar ma'ruf nahi munkar, padahal ibu ya, terkadang beramar ma'ruf nahi munkar teh sok naonnya, sok makan hati, sok kadang-kadang nyeri hati nyebutnya. Nah, nyeri hati jeung makan hati, karena ternyata tidak setiap orang yang kita suruh untuk berbuat baik atau orang yang kita cegah supaya tidak melakukan sesuatu yang membahayakan eta teh bisa narimakeun. Jadi kadang-kadang dititah nu hade teh kalau jadi malik baeud ka urang. Ku urang dicarek ulah kitu ieu bahaya bisa kieu kumaha aing we tong. Nah, kalau jadi malik nyerang. Makanya akhirnya banyak orang yang kemudian putus asa untuk beramar ma'ruf nahi munkar. Termasuk kepada anak sendiri nyabunya. Nya kan ke anak sorangan mah komo unggal poe panggih lagi mata keheul lagi unggal poe. Hari kitu mah ke anak batur ya bonya, oh di sekolah, ayeuna keheul, balik we. Cuh itu mah indungna. Tapi lamun budak sorangan mah pan jeung ibu sapopoe. Makanya jangan kaget menyuruh anak, menyuruh suami, menyuruh istri itu kadang-kadang loba pika keheuleunan gitu. Nah, ya punya. Tapi nah dina Islam amar ma'ruf nahi munkar itu menjadi sesuatu yang wajib. Bahkan sampai cenah kalau ada orang yang membenci kemunkaran walaupun di dalam hatinya saja, maka itu sudah cukup. Walaupun maksudnya kategori selemah-lemahnya iman. Jadi ulah nepikeun ka ibu teh bablas we mun aya jelema nu jahat teh. Teu boga perasaan keheul-keheul acan gitu. Mun aya nu maksiat teh da geus biasa teh ya biasa we ibu teh tah kade teh. Lamun ibu sagulung sagalang jeung sok maksiat tapi hate geus tenang, aduh kade teh. Kenapa? Karena nanti yang jadi masalah adalah efek dari maksiat orang itu tidak akan hanya kena kepada orang yang melakukan maksiat. Eta masalahna teh Bu. Jadi lamun budak urang ibunya bedegong tangke teh tong disangka kolot moal ka babawa. Mata supaya paribasa naon cenah? Hana caraka data sawala anak nu cilaka bapak. Sanajan ibu jeung bapak geus geus teu paduli anger we. Sok dikaitkeun ieu teh anakna si Anu cenah. Putrana ibu Anu pan teh ibu Anu teh jadi bingung. Oh, ibu Anu sok ceramah, geuningan kitu. Ibu Anu nu sok ngaji, nah cenah kitu ari ka batur di ta'al ibu dok sok. Teh dilematis itu gitu. Nah, nyelekit ya punya mata kadang sok geus kieu mah moal ngaji deui cenah era. Nah, budak baong keneh. Moal ngajak deui batur era salaki ge kieu keneh. Nah, ungkapan-ungkapan ini teh sebetulnya ungkapan-ungkapan yang akan membahayakan diri sendiri. Kenapa diri sendiri jadi bahaya? Karena secara tidak langsung kita membiarkan bahaya ada di hadapan kita. Siga aya jelema ngadurukan ya punya diantep ku ibu teh. Nu ngadurukna eueuh diantep. Ibu teh tadi pareman bae, dalin urang nu ngaduruk. Cul we.
Cik kumaha teh mungkin teu bakal beunang kana kaimah urang Bu teu mustahil gitu. Nah makanya kemarin kan kesimpulannya amar ma'ruf nahi munkar teh adalah bagaimana kita harus selalu peduli kepada lingkungan sekitar kita. Sanajan akibatnya disebut cerewet, disebutna sok suci, sok disebutna usil, sok kepo, namanya punya. Pokoknya mah itu teh sebenarnya mah jelema nu ngomong gitu teh bingung. Nolak ibu nu ngomongna bener tapi hati teh teu bisa narima, bingung kudu naon bahasana teh kitu. Mun ibu apal. Mata mun aya jelema ka ibu nyebut dasar kepo, sok ikut campur, eta teh sebenarnya kudu amal. Karena sebetulnya dia sedang bingung mencari istilah untuk apa? Untuk menolak dengan kalimat yang tepat, kalimat-kalimat yang benar ibu sampaikan. Jadi hese nolak hatena mah bener ibu. Dan kumanya geuleuh gitu tah. Jadi we neangan kata-kata anu sabarana mah teu nyambung gitu kan. Tah ngan ibuna kadang-kadang baper, jadi we sarwana eureun we ibu teh. Nya geus lah ti mimiti ayeuna mah rek diantep boga budak teh teu salat mah. Nya enggeut lah ti mimiti ayeuna mah boga salaki teh antep we, geus teu kudu diurus deui. Tah bahasa kitu teh ini yang akan membahayakan. Makanya kan tempo hari saya pernah menyampaikan Bu, ngon ibu ngajak ngarah teu keheul teuing syaratna naon Bu? Si emo teu. Tah, aduh hafal kene. Jangan terlalu. Jadi kenging berharap orang berubah menjadi baik. Eta mah da harapan kabeh ge kitu nya bunya. Matak ibu ngabejaan ke hayang jadi baleng teh jelema. Ngan tong make teuing Bu. Nah tong make teuing. Bising engke jelema nolak, urang kecewana teuing. Matak mun ngajak budak bager teh tong make teuing, biasa we. Salat mau nya sok atuh. Kayaknya engke mah salatnya, mama salat ti payun kitu. Terus kayak kumaha ajak deui nepi ka bosan sia teh nolak nya geus atuh salat Ayo mau ngajak wae keheul. Tapi kan lumayan nyebunya. Nya ge ngomong kitu tapi salat. Nya ulah tibalik. Ayo urang mah jadi tibalik, jadi urang nu ngajak nu keheul teh. Nyebunya geus mama mah timiti ayeuna keheul geus terserah kumaha dinya. Pokona mah mama mah teu embung nyaho. Pan geus kitu teh nyebunya ibu teh jadi kalaragok panggih jeung nu dicarekan teh. Malah rek ka warung teh teu jadi ibu teh rek ka warung mengkol deui. Kunaon ibu? Aya si eta. Aya si eta teh jadi ieu. Heuh pan geuleuh urang si eta tidak ajak bener teh hese. Tah jadi urang nu riweuh. Jadi urang anu sempit hirup teh nyabunya kuduna mah nu diajak ku urang, jadi kagok ku urang teh. Tah carana teh nu tadi teh. Makanya lamun ibu ngajak-ngajak teh tong make teuing. Ajak we da tugas urang mah ngajak. Robah jeung teu robahna mah eta mah urusan manehna jeung Allah Subhanahu wa taala. Matak Nabi Nuh nyabunya salami sebelah tahun Bu. Nabi Nuh teh ngajak budakna teh 850 tahun. Cenah usah panjang-panjang tidak umur ge panjang ribuan. Kapungkur mah Bu. Eta teh 850 tahun teh ngajakna. Berarti umurna sabaraha? Sok bayangkeun ku ibu. 850 tahun ngajak budak teu daek wae nurut kumaha tah? Aral teh Bu. Urang maka karak ngajak 5 kali ge nya Bu teu nurut geus kareuheul ka budak teh. Ieu 850 tahun. Nah, tapi kan Nabi Nuh mah terusnya malah dugikeun ka cenah rek tilalapna ge anggaran Nabi Nuh mah hayu ujang naik. Ya karena tadi prinsipna Nabi Nuh mah dakwah teh ngajak. Matak begitu diajak teu daekeun ajak deui, lain diantepkeun, ajak deui. Teu daekeun keneh, ajak deui. Teu daekeun keneh. Tuh, nepi ka maot kadeh. Ulah nepikeun ka daek. Nah, da aya jelema nepi ka maotna teu daek anget. Ngan minimal kita jelema nu diajak teh bosen ka urang teh. Tuntuna mah era we. Nya geus nya ulah urang nu erana gitu maksudnya. Urang nu isin teh biasana urang terlalu berharap. Coba mulai biasa we, Bu. Ngaji yuk, mau
hararayang. Oh gitunya. Tak gitu we. Entong ieu Bu ngaji yuk hararayang. Itu kumaha orang Islam teh terus sok ngaji. Kumaha urang we pasea we ibu teh. Tah ieu nu sok mawa kana hate jadi darah tinggi teh. Dilayanan ku ibu teh. Aya Bu seueur gitu. Ngaji siga nu bener we kalakuan teh. Ku itu wae dibalikeun. Ibu teh kakak jadi we ngalayanan nu kitu pasea we jadi we kana hate. Jeung nu kitu mah geus seuri we senyumin aja. Bu ngaos mung teh hararayang nya atuh mudah-mudahnya engke mah hayang geus kitu leos tong cicing di dinya kayak kadang di layanan atuh ke pas ya jadi ibu teu ngaji da para saya kabeh salajengna taya hadis ieu. Nah dalam hadis selanjutnya Imam An-Nawawi mencantumkan sebuah hadis yang isinya tentang perumpamaan sebuah komunitas yang sebagian menegakkan hukum dengan baik dan benar, nu sebagian deui melanggar aturan. Tah eta teh cenah kumaha tah lamun dina hiji komunitas mun dirang nya sa-RW, sapangajian, tapi sawareh mah istiqomah kana hukum teh taat. Nu hiji mah bedegong we kitu. Tah lamun ieu masing-masing sesuai dengan naon dilakukeun sorangan teu paduli maksudnya. Anu bager teu paduli ka nu maksiat komo. Tah kumaha cenah gambaranana. Cul we masing-masing da boga pikiran nu penting mah tong ngarugikeun we. Nu penting mah urang tong ngarugikeun. Tong ikut urusan batur. Tah mun aya jelema dina hiji komunitas siga kitu kumaha tah akibatna? Tah urang baca hadisna ieu. Dia teu kabujeng di harokatan bete Bu lah rusuh nu sih. Memang sulti dokter dia tabu 4:30 matak barotak teu namunya. Keun da dibaca getaranya. Urang terjemahna we langsung terjemahna tah terjemahna mah kan gampang bacana. Hadis keempat nomor 188. Lamun dijumlahkeun ti awal bahasan itu orang tos 188 hadis Bu itu. Teu karaos ya Bu nya. Apungkur mah milarian hiji hadis ge lila ayeuna mah 188 asa kakarak teu mari. Nah, dari An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma dari Nabi SAW bersabda, perumpamaan orang yang berdiri tegak pada hukum-hukum Allah untuk menentang orang-orang yang melanggar. Nah, jadi orang yang istiqomah dina hukum Allah dan siap untuk berdakwah kepada orang-orang yang melanggar. Dan orang yang menjerumuskan diri di dalam hukum-hukum Allah, maksudnya yang senantiasa melanggar larangan-larangannya, adalah sebagai perumpamaan suatu kaum yang berserikat, maksudnya bersama-sama ada dalam sebuah kapal. Jadi digambarkan nanti siga aya di hiji kapal, tapi di hiji kapal teh aya dua grup. Nusa grup mah jelema nu apik ngajaga kapal, ngajaga perahu, ngajaga keseimbangan. Aya nu hiji deui mah tah jorok, teu apik, teu paduli, batur bakal kumaha-kumaha teu paduli we. Tah cenah. Kumaha tah lamun dina sakapal ngumpul dua kelompok kitu. Nah bakal salamet nepi ka tujuan dina kondisi salamet. Nah, dari dua kelompok itu, maka yang sebagian dari mereka itu ada di bagian atas kapal. Jadi ada dua tingkat pesawatnya, bagian luhur yang bagian handap. Nah, maksudnya naik mana itu? Dan sebagian yang lain, Riyadus Sholihin karena dihapus tapi ayat penyambung dong. Eta mah judul ka kopi. Sedangkan sebagian yang lainnya ada di bagian bawah kapal. Jadi aya dua tingkat itu kapalna teh anu di luhur anu di handap. Orang-orang yang berada di bagian bawah kapal itu apabila hendak mengambil air,
tentu saja harus melalui orang-orang yang ada di atasnya. Maksudnya harus naik ke atas, kudu naik ka luhur. Nyapan dihandap nyabunya ai sedangkeun cai pan biasana mun ada cai di laut teh kudu ka luhur heula anu terbuka. Tah cenah ternyata nu dihandap mun rek nyanak cai ka luhur teh kudu ngaliwatan heula jalmi-jalmi nu aya di luhur. Berarti bakal kumaha tah akibatna? Bakal gara rampang atau bakal hararese? Hese atuh keur mas sempit anu mata aduh kudu jadi aya istilah naon warga cenah lamun ieu tuluy kikieuan mun rek cai kudu ngaliwatan heula nu di luhur bari jeung kudu seseleket aduh sigana teh miasa riweuh ceuk saha teh ceuk anu dihandap. Maka hal tersebut dianggap sukar. Lalu mereka yang di bawah berkata, bagaimanakah andai kata kita membuat lobang saja di bagian bawah kita? Tentu nama rapat nu dihandap teh geus we kieu cenah ieu daripada ngariweukeun nu di luhur, urang bolongan kapal dihandap. Jadi kita ngalacai tuduh ka luhur tapi motor tina bolong gitu tah. Kan praktis cenah. Teu kudu ka luhur, tu ngalewatan jelema, teu kudu capek, tinggal bukakeun bolong eta cur. Tuh. Tah kitu. Ci kira-kira lamun bolongna hiji ngaganggu moal. Bari jeung leutik, bari jeung ditutupan. Moal nya punya bolongna hiji mah. Nganu jadi masalah teh kadang-kadang jelema lamun nempo batur jadi gampang teh sok hayang nurutan. Bu, matak punten tiga di urang pelanggaran di urang terjadi kan tara langsung ngagebrek da teh. Hiji nyen udah ragang di tempat nu terlarang. Kan tara langsung brek tara kan. Hiji heula, pengen hiji diantap. 2, 3, keur hiji 2 mah tengah halangan jalan. Tengah halangan parkir, tengah halangan halaman imah urang. Tapi itu sababnya punya eueuh nu nyarek, eueuh nu ngagrebon, teu aya anu ngusir, teu aya nu nyarek, batu teh ningali ning teu naon. Daripada cenah ayeuna meuli jongkok di pasar, nya di jero, nya mayar, can puguh kaluhur, da capeun, mending di dieu pan di pasar baru kitu nya bunyi pasar Kasami. Itu jadi pinu dihandap, matak nu di jero teh jadi naonnya jadi kosong. Aya geus di luar ngageblek kumaha. Jadi weh masalah ngahalangan parkir, ngahalangan jalan umum, ngahalangan anu. Cik lamun geus loba kitu kumaha tah jadina? Ke anu riweuh saha? Anu ngahalangan hungkul atau anu nu aya di sekitar eta aja, padahal ibu mah teu ngilu dagang di dinya, ibu mah di jero jongkona. Da jadi riweuh ibu teh. Ieu mah kitu mikirna daripada kaluhur cenah riweuh. Kudu ngaliwatan nu aya di luhur cenah kitu beunang anu riweuh geus we urang bolongan dihandap. Bolongan we. Nah, suatu lubang itu tentunya tidak akan mengganggu orang yang ada di atasnya. Tuh, jadi kadang-kadang Bu, orang yang melakukan keburukan teh boga niat alus teh kadang-kadang. Nya tujuanna mah cenah ngara teu ngaganggu, tujuanna mah ngara praktis. Tujuanna mah ngara anu naon tujuanna mah gitu kan. Nah, ternyata mana teh? Maka jika sekiranya orang yang bagian di atas itu membiarkan saja orang bagian bawah menurut kehendaknya, rek teh nu luhur teh nya ena mah ngeunah ya. Teu naon, teu kaliwatan, teu kahalangan, teu kadupak ku cai. Nya pan kakarak sapoe 2 poe, sakali 2 kali teh. Tapi lamun diantapkeun kumaha? Tah ieu ke masalahna. Jikalau orang bagian atas itu mengambil tangan orang yang bagian di bawah, maksudnya melarang mereka dengan kekerasan, menghardik mereka untuk tidak melakukan hal itu, maka tentulah mereka akan selamat dan akan selamat pula lah seluruh penumpang kapal itu. Jadi lamun bagian luhurna cerewet dia punya kalau dihandap, teu meunang. Ieu cenah ngara teu riweuh teu meunang pokona. Ieu lamun ieu bakal ke bahaya anu nya teu meunang. Kagalak.
Tuntuna mah tutupan deui we Bu. Cik kira-kira nu bakal salamat nu mana? Nu luhur nu handap? Semuanya. Tah nu jadi masalah teh kadang-kadang tadi nu di luhur hoream ka handap. Rek nyarek teh sieun pi omongeun, geus bae di handapna jegar hungkul di geus bae. Tul we, tungtungna naon? Tungtungna cai terus we ti handap ngocor kana kapal. Ih, lami-laminya punya cai na ngocor terus. Jadi kan jadi pinuh kenu tilalep saha nu luhur nu handap. Tah kitu gambaran amar ma'ruf nahi munkar teh. Ayeuna nyebunya can karasa ngagangguna tatangkaan, ngagangguna naon istilahna teh anu daragang di sisi jalan. Kayak kadeunakeun geus mesti karaos. Ibu lamun subuh ka Cicadas ya bunya. Da geus teu pugu atuh jalan teh. Baheula mah pan nu dagang teh di pasar kayak itu ka kanan gitu nya. Jalan ieu mah jalan Cicadas mah kosong we. Ayeuna mah geus ka tengah jalan. Nepikeun ka anu make mobil teh bingung. Lamun subuh can eta teh sampah ngahunyud. Di bejaan teh da geus mayar tuh. Seolah-olah lamun geus mayar teh menang di mana wae miceuna. Jongko di mana wae, eta di mana wae. Naon tungtunan naon? Tungtunan nu ngariweuh teh sakabeh. Kaasup petugas kebersihan pan riweuh. Jam 8 teh can bareres teh jam 8 teh ngangkutan sampah. Nah, nyedak kitu. Lompat deui ka itu ka Ciroyom sarua deui. Ieu gitu ka Cicadas ieu ge ya lami-lami malah diantapkeun modal deui ka dieu. Kana teh nu di pasar Cicadas BTM nyabunya. Duh ka lami-lami mah bahan nyeret deui geura diantap. Can make motor teh marake jalan teh naon? Ngalawan arah. Tukang beca, wah geus. Tah geus kitu mah karasa riweuh. Ku sabab geus loba, gampang teu nyarekna Bu. Tah eta nu riweuh teh geus loba mah hese. Malah jadi malik, jadi urang nu salah teh gitu. Nah, eta jadi ku ayana amar ma'ruf teh keur ngajaga kestabilan nu ngaranna hirup bersosial. Stabilitas hirup urang ngariung di hiji komunitas. Jadi ulah aya istilah keun bae da teu nanaon geuning. Nya teu nanaon teh hiji dua, lamun lobaan. Nanaon nyapunya nanaon. Kan sagala pake kitu dia geus loba kakara we ribu gitu. Tas. An ummil mukminina dari ummul mukminin Ummu Salamah yaitu Hindun binti Abi Umayyah Hudzaifah radhiyallahu anhuma yakni Hudzaifah dari Nabi bahwasanya Nabi bersabda bahwasanya saja nanti itu akan digunakanlah beberapa pemimpin negara atau amir-amir. Jadi kayak sekali mangsa cenah bakal muncul para pemimpin negara, maka engkau semua akan menyetujui mereka. Karena kelakuan mereka itu sebagian ada yang sesuai dengan syariat agama. Tetapi engkau semua pun akan mengingkari mereka, sebab ada pula kelakuan-kelakuan mereka yang melanggar syariat agama. Jadi neangan pamimpin anu sampurna teh hese engke. Anu sampurna teh maksud teh nu konsekuensi logisna teh pas gitu. Pan sok aya nyabunya lamun pamimpin kieu ngomongna kitu pasti bakal kieu kitu teh. Tah ayeuna mah hese gitu teh. Ngomong A isuk B. Pas B A. Jadi ibu teh kadang-kadang ngajian status teh sok bingung. Sakali mangsa mamuji ibu teh, toh kieu atuh pemimpin teh. Pas isuk beda deui. Aing mah hanas dipuji. Nah, nya kondisina kitu ayeuna. Siga artis-artis sebenarnya nu jadi balager pan ibu teh muni rada wes kabeh alhamdulillah. Make kerudung teh si eta cenah si sabu. Si siuk. Meni ditiung nyebunya wah jeung capetan ngomong lagi bisa ceramah mamatahan. Diparuji ku kabehan. Pek teh kamari gara-gara geuleuh ka indungna dibuka tiungna, buuk dibeureumna, ngomong ngacapruk. Allahok ibu teh makanya geus nyieun foto eta teh. My idola. Alah gitu. Atuh riweuh deui.
Kira-kira kamari dipuji, ayeuna geuningan dicaci. Pan kitu enak. Mantak cek nabinya saat kan dibahas, beramal solehlah kamu selama waktu kamu masih ada. Kenapa? Karena nanti dalam satu masa mah rek istiqomah balik teh Bu, hese. Jadi baheula mah zaman Nabi mun rek istiqomah teh jalanna teh aya we gitu. Jeung urang teh nu berbuat baik teh Bu. Jalanna teh cocok namun saya ngajak kanu bener, tak jelema pasti bakal resep. Nya we gitu. Baheula mah kitu. Lamun aya jelema masalah di bejaan ku urang bakal nganuhunkeun. Nya we. Tah ayeuna mah dah hese rek kitu teh. Jadi di bejaan cantang tuh narimakeun. Teu di bejaan geus puguh. Malah kadang-kadang ayeuna eling nyebunya sore teu eling. Ana mah kieu we ibu kitu teu ayeuna. Pernah teu ngaraoskeun kitu? Henteu, sanes ulah mah sok evaluasi gitu. Sebab aya istilah kieu, Bu ayeuna teh aya bahasa kieu. Nya cenah da kumaha atuh itu kitu cenah abi moal nyangu. Padahal keur isuk-isuk mah mani apik teh timbangan teh. Da kasorenakeun mah rada ditambahan. Nah, sebab ieu barang loba keneh ngahunyud, bahaya yeuan. Jadi jelema teh poe ayeuna mah berkhianat kepada hati nurani teh teu hese. Matak sok aya paribasa ari isu sian heueuh ngomong teh kieu ari sore kitu kalakuanana. Awas Bu. Hutang teh eta teh wajib dibayar. Lamun henteu hese asup ka surga. Terus anu nagih, Bu, samatan atos kedeui atuh cenah. Nyawa teu boga duit nagih tuh. Kudu tong molotot ditagih teh. Jadi kondisi hari ini lamun ningali jelema teh meuni nya teu teu konsisten dan tidak istiqomah. Atak sok aya parebasa mun aya nu jadi bager teh kela tawaka dipuji cenah. Bising naon bising hoak. Anas geus dipuji diceu efek teh jadi ieu naon? Jadi duta anti narkoba. Wah, beakan narkoba teh anu. Efek teh ditewak manehna jadi pengguna narkoba. Nyari eta nu maling duit bansos kan samemena teh mamatahan heula teh Bu. Nya menteri sosial nu nyokot duit bansos eta mamatahan heula ka pagawena kade ya. Hati-hati dengan korupsi. Korupsi itu akan mempermalukan keluarga kamu sendiri. Ceuk manehna. Matak tong korupsi itu ngerakeun keluarga. Teh. Gitu. Jadi kan orang teh jadi bingung kan itu jelema teh heuh. Tah kitu. Kaasup nah makanya punten poe ieu mah naonnya ketenangan hirup teh rada hese curiga. Nah, dan memang dikondisikeun kitu. Gitu. Mataknya wayahna we lamun ayeuna loba gebegan, loba kurang ieu teh da memang dikondisikeun kitu enak teh. Kaasup ku urang sorangan. Udang keur peuting mah semangat ibu teh nepikeun ka tahajud ge. Kas kabeurangkeun hoream teh nepikeun ka salat sunat ge hese. Pernah kitu teh Bu? Oh sering. Ya ieu mah gambaran gampangna gitu. Nya kan nyebutnya poe ieu mah maca Quran teh meni resep ibu teh meni ka 2 juz ge atuh hayang keneh. Pas peuting mah kakara ge sare gitu. Jadi istiqomah teh hese ayeuna mah. Matak kaja boja kondisi ieu teh salah satuna teh eta. Tah ceuk Nabi mah engke bakal aya pamimpin teh siga kitu. Keur kampanye mah meuni alus ngomongna teh araramis gitu. Nepikeun ka asup kana gorong-gorong ge daek teh Bu. Asup kana gorong-gorong daek. Nyebunya terus makan dengan orang di lembur daek. Malah ku ibu diondang ku pangajian, Bapak tiasa sumping cenah bari sakalian sosialisasi siap. Oh, jauh siap. Nah, ada kejadi mah nyebunya. Nah, gitu. Leung teh emut kadang-kadang nya kitu tah ieu. Makanya kan sok dina TV nyebunya ini orang-orang yang berprestasi, orang-orang yang berdedikasi.
celetuk benang jadi penjahat. Riweuh ayeuna. Matak kayak gitu tah. Nah, tetapi engkau semua pun akan mengingkari mereka sebab ada pula kelakuan-kelakuan mereka yang melanggar syariat agama. Jadi kadang-kadang masuk ke ajeg gitu ongkoh kieu tapi kitu, ongkoh kitu tapi kieu. Maka barang siapa yang benci dengan hatinya, maka terlepaslah dari dosa. Jadi orang minimal dina hate gitunya geuleuh lah karena kelakuan pejabat kitu teh, teu ridho teu satuju. Maka cenah terbebaslah kita dari dosa orang itu. Juga barang siapa yang mengingkari perbuatan keburukan pemimpin itu pun, dia pun selamat dari siksa akhirat. Tetapi barang siapa yang ridho serta mengikuti pemimpin-pemimpin di atas, maka itulah yang bermaksiat. Nepikeun ka bahasana ge zaman kiwari tengilu edan moal kabagean. Tabu nu ngomong kitu teh kabawa dosana. Masih kene mending jelema sakitu keur edan cager we ibu mah gitu. Ibu teu naon mun ibu cenah teu ngilu edan moal kabagean ayeuna. Lamun jadi jelema jujur poe ayeuna mah bisa naik pangkat. Jadi kumaha atuh nya tuturkeun we da geus zamanna tah eta teh jelema aya ngomong gitu Bu. Eta teh sarua maksiat menang dosana. Tapi ketika kita istiqomah moal senajan edan tong ngilu edan, maka orang tersebut terlepas dari dosa dan terbebas dari azab neraka gitu. Kaning ayeuna mah nyabunya punten nyabunya tapi da ieu teh kumaha di lapangan mah siga nyogok-nyogok teh siga geus alaramis we. Da lamun teu kitu cenah kumaha? Moal nyabunya tuh nya nyarareos sadayana ge lamun teu kitu cenah moal cair. Nah, matak tangke Bu pisahkeun heula. Mana anu haram nu disebut suap, mana nu disebut didolim, dibangsa. Kieu misalnya Bu, ibu teh semua syarat-syarat untuk mendapatkan sembako geus aya. Misalnya suami non dipecat, non ibu single parent misalnya non lah gitunya. Kan syarat-syaratnya hari keng sembako syarat-syaratan tuh. Ternyata syarat-syaratnya sudah terpenuhi, ngan iya petugasnya curang, petugasnya teh nakal, sok Bu, saya dicairkan, tapi ibu kudu aya 10.000 Kak, 20.000 lah bios, atau 15.000 lah tengah-tengah cen gitu, kayak kopi dienggalkan cairnya, lamun ibu teu mayar kumaha, nya pun teu rada lila, bahkan bisa jadinya mau kabagean. Ibu teh mayar we 20.000 ngarah kabagean. Nu kitu nyuap sanes Bu. Lan nu kitu teh ngaranna lain nyuap. Tapi dibangsat ibu. Dibegal gitu. Nah, sebab ibu kan teu salah. Karena sudah terpenuhi syarat-syaratnya. Ngan ieu mah permainan pegawai we nu nakal oknum gitu tah. Makanya begitu ibu teh mayar we daripada teu kabagean da keur mah butuh tah ieu teh ibu teh lain keur nyuap ya. Tapi ibu teh keur didolim. Lamun ceuk bahasa kasar mah ibu teh keur digarong. Ngan garongna kudu make seragam. Tapi lamun kieu mah ibu tidak termasuk asup syarat ibu teh gitu. Dan memang atuh emas reuncem piraku kontrakan ieu anger we hayang jadi bagian penerima sembako misalnya. Ibu teh da jelema karooh mah nya punya teu ningali beungar ningali miskin. Anger we. Tapi kadaek mayar 50.000 ibu teh ngabelaan eta sembako. Pokona saya mah teu mung nyaho eta we ka dieu teh. Bajeng ibu teh teu kasup kana syarat-syarat. Tah nu kieu ngaranna suap. Haram nu kieu. Atau kapungkur mah kieu nyabunya kapungkurnya duka ayeuna ge masih keneh kitu. Mun bade lebet eta teh pan nya ributna mah kudu nyiapkeun artos minimal 40 juta teh. Ngarah naon teh cenah? Ngarah abi mah nuju kapungkur duka ibu nuju iraha. Ayeuna mah 40 abah harita Bu. Berarti geus naik jamunya geus sabaraha tahun.
40 juta ari teh. Ngarah naon cenah? Ngarah lulus. Terus we dites. Ternyata Bu teu lulus budak teh. Eta duit nu 40 juta teh dibalikeun deui. Ku itu teh. Dibalikeun deui. Bager teh Bu. Hah? Bager teh heula. Ah, ibu teh loba kitu ayeuna teh nya sepintas meuni bager. Take lamun geus nyaho tamatna mah si pika sabeleun. Bager. Geus nya punya tos we. Tahun hareupna teh ngiluan deui. Teu make duit-duit ka itu. Ah, geus saya mah ditarima heug teu kajeun. Ngiluan deui tes. Asup teh Bu. Jadi ternyata sing horeng tidak ada suap menyuap di lembaga pemerintahan yang resmi seperti tidak ada. Sebab lamun di lembaga resmi itu pasti ada audit. Lamun nepikeun kayak diterima secara resmi kudu ye nu ngawasna bakal beunang pasti. Jadi kumaha tuh? Ternyata eta teh Bu budak lulus teh memang lulus we. Murni sesuai dengan hasil ujian. Nah kusabab duitna geus dicepeng bejakeun we ka ditu nama. Naon? Tah lulus gara-gara manehna pada lain. Tahun kamari mah teu lulus dan memang teu lulus. Mata daripada ke duitna jadi masalah balikeun deui. Tahun hareupna ngiring deui teu make nu kitu lulus. Tah Bu mata seueur oknum siga kitu ayeuna teh. Jadi bedakeun ke teh mata aya anu nyuap, aya anu didoli. Kitu mah Ibu ketentuan-ketentuanna dipenuhi, syarat-syaratna terpenuhi. Ngan aya oknum we, lamun Ibu hayang lolos, wayahna cenah ka mayar sakit. Pas ulun geus lolos Ibu teh. Lolos. Kan kusabab Ibu teu bisa nerobos langsung ka ditu atau kumaha kitu nya melalui jalur ieu ta eta. Lamun Ibu mayar supaya bisa diterima eta termasuk nyuap teh kitu. Henteu. Apa kita tadi geus lolos sabenerna mah. Eta mah digarong ngaranna teh Bu. Dirampok. Beda jeung kieu, budak teh lulus ya. Tapi gara-gara aya duit pelicin, nah lulus ke atawa kieu. Ieu teh duanana ge lulus. Ngan ternyata tah nyamunya nu mere pangbadagna eta bakan kuota terbatas. Masuk aya nu kitu Bu. Lulusna aya kuota na 40, nu lulus 50. Eta teh kadang-kadang tadi dinya ke permainan teh. Biasana teh kitu lamun teu mah atos. Mata lamun anu jalujur mah kuota 50 nya 50 we. Jadi lamun aya leuwih teh teu bisa. Ieu mah sok anu dileuwihan tah kita di dinya ke teh mainna teh. Titipan ti anu, titipan ti dieu, ti anu. Tah eta mah kade eta mah. Bising sebab nanti ada hak orang lain yang diambil. Gitu eta teh Bu. Jadi lamun ke ibu nyandak hak ibu, teh kudu mayar. Bayar we Bu. Mun ibu teu bisa mah gitu. Bayar we. Eta teh nyuap lain teh. Ibu teh digarong. Digarong ku bangsa. Nah, tetapi barang siapa yang ridho dan kelakuan mereka serta mengikuti jejak mereka, maka itulah orang-orang yang maksiat. Taya teh aya tambunganana lamun manggihan cenah pamimpin siga kitu perangan ulah. Ayeuna kerama kudeta ulah cenah. Selama mereka melakukan sholat. Jika lamun satu tu ngalakukeun sholat rek sakumaha dolimna wayahna we sing sabar taat. Nah, karena walaupun diganti pemimpin cantang tuh lebih alus sibatat kudu diganti. Komo ku sistem di urang nu siga kieu mah teu bisa sembarangan. Kudeta terus kieu presiden usah eka we langsung asup teu bisa. Oh yo kowe teh ieu teh melalui politik deui nu bakal muncul saha? Nya anger we nu kararitu deui ayeuna. Ngan kosna jadi lebih berat. Lamun terjadi kudeta kali itu mah ongkosna lebih gede. Masalah politik juga belum tentu stabil, ekonomi beusih bakal lebih parah sebetulnya. Jadi cek matak cek Nabi naon cenah? Sing sabar. Kumaha sabarna teh?
Nah, biasa weh gitu. Jadi biasa weh. Ibu ya bisa ngaji enak, ngaji weh gitu. Ulah gara-gara mikiran negara, ibu teh dekat dengar ngaji gitu. Karena ibu kurang tara ngaji nama, aduh cenah pusing mikiran negara, aduh. Ekonomi semakin sulit. Terus ku ibu teu ngaji jadi alus ekonomi, nya anger we henteu, ya matak ah. Geus saya jalankeun. Pokoknya ayeuna mah ngaji ngeunah keneh, nyebut tuang raos keneh, eta we nikmati. Ulah nepikeun ka engke urang teu bisa menikmati nu aya, tungtuna di mana geus eueuh, kaduhung sagarupan. Nah itulah barangkali pentingnya amar ma'ruf nahi munkar, yaitu bagaimana kita untuk senantiasa peduli kepada lingkungan di sekitar kita. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.